Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta simkuring puntres kabaitika di kelas 12 MIPA 2. Manehna jonjon ngeunteung, netep imut kana bagian-bagian beungeut jeung awakna. Limut, terung, jepi, jeung sajabana. Ih, geus puncangis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta antara bisa diboboro teh ya. Jarawat. Mani beureum kieu. Pencet gitu. Sieun peuring. Antep wae. Sangagokan deui. Tapi kayak asa jadi nyari. Keun urang ingkeun dugi ka asakna. Jika cinta kuring nu ayeuna keur mimiti ngacampah. Kaluar tina puluh muda. Budak cahaya nu sumorat saca anjeun akang. Nya bener. Jadi panyari geuning. Panyari kana banget kuring. Nu ceuk batur mah ngalaka indung. Saur bapa mah yarung jeung halis kuring teh nyeples pisan. Pangambung sareng kening mama. Ade gadot. Ini kuring. Naon deui nu jiga mamah teh nya. Nya biwir jeung buuk. Jiga kembar cenah kuring jeung mamah teh. Tah, palebah awak jigana ngalaka bapak. Lebah lempang mah ceking pisan pada magara belai. Saur makaman mah kuring teh fotokopiana bapak. Ari bapa nya ti sading, ari lain fotokopian ti bapana deui mah. Nya ti aki kuring. Cenah eta ge da kuring mah teu kungsi tepang. Anjeunna kabujeun ngantunkeun. Mugi ditampi iman Islamna. Diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Uluh, eta saha nu kaluar tina kalangkang beungeut kuring? Walah, beuki ngalobaan. Ambuing. Kahati ayeuna mah. Nya dina diri kuring teh aya mama, aya bapa, aya enin, aya aki, aya uyut, aya bau, aya karuhun. Nya aya walungan cinta nu ngemban panjang deui. Panjang pisan. Ngaliwatan abad-abad kahirupan eta walungan teh ngocot ti Rama Adam jeung Ibu Hawa. Terus ka karuhun, ka nini aki, ka indung bapa, terus ngamuara ka diri kuring. Nya aya cinta aranjeunna dina diri kuring teh. Nya mohon insyaallah kanyaah ka diri aranjeun baris dipiara ku kuring. Walungan cinta aranjeunna anu ngamuara dina diri kuring teh moal dikotoran, moal digegeureum. Mugi Gusti ngaping ngajaring ka diri abdi. Ayeuna mah hate kuring keur meujeuhna bunga. Cinta mekar dina dada bareng jeung jarawat anu melentung dina ieu pipi. Geurang ngarondakah, terus bungaan, terus buahan. Eta walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring keun sina ngamalir terus nepi ka anak, incu, buyut, bau, terus nepi ka turunan pangjauhna. Pancen kuring bajuang sakuat tenaga sangkan eta wahangan cinta teh ngamalir nepi ka samudra pangeran insyaallah. Di jarawat beuki asa, di hati beuki nyanyautan. Akang ayeuna di mana?